panggung putra putri di Bapak Jaro Endah Neng Humarohio Putri Anu Bungsu, alhamdulillah ayah milikna serta ayah warisna. Dasar rengse nyata dibacakan Kidung Rahayu, Kidung Salam. Sakali disimpuring teu oleh iringa doa putra putri di Bapak Endah ieu nyata Neng Humaroh Anu Bungsu nuparantos ayah warisna singka panggih rumah tangga anu sakinah mawaddah warohmah, amin ya rabbal alamin. Sebab biasana rumah tangga mawaddah warohmah, alhamdulillah. Nuhun oge ngaduhunkeun sipuring ka pundulur rupina Bapak Ahmad Jambung oge tiasa ngahadiran nyaksian dina iraraga nyeta pertikahan Neng Humaroh putra anu bungsu nyeta putri ti Bapak Jaroena. Salamat parantos para wargi kantun hiburanana sakali deui simkuring padang carios anu judulna nyaeta oh iya. Selamat ya Bintang Kawi alias Jaka.